Ah, no jos. Center tah. Balik yo. Handap ah. Nah, Tah ieu nu gaduhna. Yo, geus. Tah, pelong. Wah, jos. Deal. Geus dia. Ieu Mang Putih PS Mang Aji ya. Pusing nyamper ke kamar teh aing lah. Pusing geura. Nu maneh naon, Ji? Hmm? Ngaranna naon? Oh, Jayanti naon maksudnya? Eh, iya. Asep Sabur goblok lah lila. Jawa cucuk eh nama. Anjing Jawa cucuk. Cuk riwet naon teh? Nu Mang Putih naon nu Mang Putih? Hah? Yanti Odeng. Iya, aya penantang di alam gaib anjing. Masuk, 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 masuk. Jayanto. Ah, anjing Anjing aja. Jeung urang jeung saha? Jeung saha we Ji? Jeung urang lah anjing. Lieur lah anjing. Gaskeun anjing. Keur gagoleran geura Ji. Kenapaleun jeung urang. Duh. Pusing nyamper ke kamar ya. Cicing, cicing aduh mah terus ya cicing. Iya batur capek. Nah, kan urang kamari eleh jeung atuh. Eh jelema sirah anyar kita mah dieu euy. Sirah karasakan. Di urang mah Ieu da. Samara ieu mah euy. Lamun nu urang eleh nu maneh keur urangnya. Eh, naon? Eh, anjing kan aturan gitu. Lila apa durasi ya? Lila mukutna ge. Udah mau kabur. Kurungan kurung. Ya kereh mah. Mau kojol lur. Teu mawa. Eh, misalnya teh. Wah, loba Jalukeun ingat kan tasna. pas di abi. Moal lah kuno si Anasir. Heuh, nu urang ge sarua ti saji deui. Ulah diadukeun udah. Pusing tadi 4 kali meca babuk tadi dua dan apa eleh. Eh Goblok. nu anu teh ajina mah eleh. Nu si Anasir, nganu si Anasir boga nu ti Garut. Domba naon ieu aji ieu? Oh, nu lila kieu nu gitu. Geus lah beungkeut lah. Kan ka dieu tuh. Karek jawab. Aslina ye. Dieu. Atuh naon bisa ngerengkeun. Eta deung gitu. Bapak Ngirit aing ah. Pek. Ih, tarik-tarik. Aing di mana? Bebas sok kasih. Aing tadi di mana? Tuh ini udah nap. Mana mana. Mana yang menang cenah ada. Ah, anjing paling gitu. Mang Putih. Ini malah nu tadi teh mogeun ieu mah. Yang ieu mah. Pek sok. Wah. Tah jeung eta. Sok, ini.